tutorial aplikasi Sule pikeun ngamomule kawi Sunda. Lengkah kahiji, tangtu wae urang kudu ngunduh aplikasi Smule. Bisa ku ngaliwatan Google Play Store atawa App Store. Tong hilap, HP nu dipake ngunduh kudu terhubung kana jaringan internet ngaliwatan Wi-Fi atawa data seluler. Sanggeus aplikasi kaunduh, buka aplikasi Smule. Lengkah kadua, urang kudu daftar. Bisa ku ngaliwatan Apple ID, Facebook, Google, email, jeung nomor telepon. Di dieu, SIM kuring rek daftar ku ngaliwatan akun Google. Tuluy wae, asupkeun alamat email akun Google jeung passwordna. Sanggeus ngasupkeun akun Google, urang dipentapikeun ngasupkeun tanggal lahir, aran akun Smule, jeung foto profile anu dituluykeun pikeun milih opat genre musik nu dipikaresep ku urang. Urang pencet wae Indonesia, pop Sunda, jeung sajabana. Sanggeus kitu, tuluy pencet berikutnya. Di dieu aya tawaran pikeun jadi member VIP nu miboga kauntungan bebas iklan jeung akses lagu nu taya watesan. Ngan urang kudu mayar Rp138.000 unggal mingguna. Lamun urang hayang make mode gratis tina ieu tampilan, pencet batalkan. Geus kitu mah urang dibere hiji lagu gratis anu bisa dinyanyikeun ku sorangan atawa solo. Tinggal pilih wae, tuluy pencet bernyanyi dina lagu buleud. Nalika make ieu aplikasi, leuwih hade lamun urang ngagunakeun earphone atawa headphone. Geus kieu mah, urang kari nyanyi atawa ngawih nepi ka rengse. Lamun geus beres ngawih, urang bisa milih mangrupa-rupa efek sora di handap. Aya mellow yellow, restyle, super studio, jeung sajabana. Lamun geus beres milih, tuluy pencet lanjutkan pikeun nyimpen hasil rekaman. Tah, ieu mangrupa halaman utama nalika urang muka aplikasi kaharepna lamun geus daftar. Aplikasi Smule miboga menubar di handap. Eusi menubar anu kahiji aya umpan nu gunana pikeun mika nyaho event atawa undangan nyanyi ti batur nu bebas dipilih ku urang. Nu kadua aya jelajah nu gunana pikeun mika nyaho hal-hal trending, boh eta live, lagu rekomendasi, grup, jeung sajabana. Nu katilu aya album lagu. Dina ieu menubar, urang bisa neangan lagu nu hayang dinyanyikeun ku urang ku cara ngetik dina kolom pencarian. Contona Pupuh Sinom. Tah, di dieu aya 3 pilihan Pupuh Sinom. Urang pilih wae salah sahiji ku cara mencet bernyanyi. Lamun urang hayang nyanyi solo, ngajak duet ka batur, atawa nyieun grup, tangtuna wae urang kudu jadi member VIP heula. Kukituna, sabab urang mah make mode gratis, pencet we gabung dengan orang lain. Tah, di dieu urang bisa milih rek milu duet jeung saha wae ku cara pencet bergabung. Nalika aya lirik samodel kieu, pencet selesai. Di dieu urang bisa muka kamera sangkan nalika nyanyi atawa ngawih katingal rarai atawa ekspresi urang. Sanggeus kitu mah, pencet wae nyanyikan lagu lengkap. Sanggeus beres nyanyi, pencet lanjutkan.
Ieu hasil rekaman teh bisa ku urang share ka sababaraha platform media sosial, aya Facebook, salin tautan, Twitter jeung sajabana. Lamun urang moal nge-share, cukup wae pencet selesai di belah luhur katuhu. Menu bar anu kaopat, aya aktivitas anu eusina mangrupa undangan atawa pemberitahuan. Pamungkas menubar anu kalima nyaeta profile urang. Di dieu urang bisa nyetel rekaman nu geus ku urang dijieun. Hatur nuhun.